Sampurasun lur, mancing ngeprak di bendungan Situ Cileunca. Spot Cieurih. Namanya dugi parkiran yo. Yo tempat parkiran yo. Dijagana ku satpam. Parkiran Yesi dah. Yo, warungna dah. Tah ieu penjaga ieu parkiran satpam dah. Tuh. Yo warungna Yesi yo, parkiran yo di dia ya tuh. Tuh si cakep, si cantik tuh. Tukang megat cenah ya. Yo di handap ongkoh parkiranana tuh lega. Aman lah motor mah di dia. Oh. Parkiranana tuh. Tuh parkiranana warung ya, nyampak nasi gorengna nanaona ge aya di dia. Cekedah bebeklan di rumah. Mantap, mantap. Tahu sisi jalan tuh. Nyebrang lur. Nyebrang na perahu. Rakit seberang. Dia ge seueur rakit tuh, mabeng-beng tuh. Pemancingan hungkul. Oh, sam ieu di juga tuh. Nyebrang. Sok dijahit atuh kan. Tuh, yo anu. Crik. Waduh. Ah, ya hantunya. Jostrek tuh si Akang malah. Rakit tungkul. Di seberang rakit tungkul. Rakit pakuwu. Rakit kuwu. Rakit Mang Ratno. Rakit pilar, rakit pilar. Yo masang dua siki ge teu kaupanan. Aku pakai pasir lauk sekiranya mau gernaheun tuh. Pakai ku. Ya, ya. Karek beunang. Nyempurkeun lesot. Is. Strek babon. Ada dijikan dulu. Yummy. Aduh, euy. Ngelenek euy, aduh. Kosong. Kalau pergi euy.
deh. Kau jatuh jauh ngalungkeun. Kau jaya yo. Tuh. Pasat trek. Trek. Bocil paman. Strike na 2 sekaligus. Strike. Bocil, bocil. Oh iya. Benar. Oh. Nira. Dia genghek. Mancing sakedeung lur ah. Mulang aya tamu ya. Mulang sampai lohor ah. Lumayan aya strike. Cek hasil akhir tuh. Oh, paud hungkul. Seueur. Ngitung hulu mah seueur. Dicayan urang pelakeun di balong. Hasil akhir. Nuhun kasadayana nuhun. Anu nonton channel Daya Fishing, atur nuhun kasadayana. Hayu paman. Ngalalawan tihang yo. Oh, tuh besan. Mangacong tuh ngerakeun tuh ngalawan tihang. Tuh. Sosok buru-buru baturan cenah yo. Buru. Tuh dirakit seberang. Musim paud. Paling naik ke sameter deui nya mah. Leuwih. Lamun di dieu mah sameter. Nakawir sameter teh. Ngalawan tihang ye. Ngewa teu pinuh koja teh lah. Ois. Waduh. Mulang duh. Tengah poe ieu. Di cuacana mendung.
ngaret tarang kitna. Oo, nasi yun. Kemarin kau tadi mau ngomongin. Teh. Orang isi no teh.